Ti Pulau Jawa ka Nederland parahu nubil balayar deui mulang ka asal. Bari ngakut kakayaan alam katut produk budaya titinggal karuhun. Gusti horeng 350 tahun bangsa Indonesia dikakaya Walanda. Nu pajar manehna ceuk awal paniatanana muka jalur perekonomian bari rek manjangkeun tali silaturahmi jeung para karuhun abdi. Aeh geuning hate manehna ngakut paung edan katut ajag nu teu weleh lapar ngadodoho peucang boroeunana. Kiwari sanggeus televisi jeung video ngambah lembur demi lembur. Sapasang rumaja ocon di basisir bari seuri ngagak-gak silih udag silih tangkep. Manehna kapincut ku adegan romantis film Amerika.